lobana kalah nambahan aya oge wanoja anu resepen kalalaki nu pinu ewateun unggul pajarkeun teh ewateun beger ka pendem mun dicium ngagergel aya rasaan ewateun boga ngaran anu paten kamu bisa diganti ku basa sejen datana disulas mara pampangna di budak orang. Iya. Luar biasa si Uwa, mantep. Aduh Suwanten eta hebat gitu Suwanten. Kumaha ta? Tiasa kitu. Ye, Pak. Kang Egi ka dieu geura. Lain Kang Ujang Amor teh. Ye. Kasumpingan non Pasekjen. Sekjen Paguyuban Calung. Aya wawakilna ti Bapak Ketua Pajuyaman wakilna. Pak Karya, Pak Sekjen diaturan. Alhamdulillah. Aduh. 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 Atur nuhun Pak. Aduh, kasumpingan hatur nuhun ya Sekjen PSCS Kabupaten Sumedang. Ai Pak Juyaman nah teh ka dieu. Kalarasan tadi teh kan aya riungan. Oh. Jadi nuju ngalareskeun akta notaris. Oh lah, akta notaris naon? Nya kanggo Legalitas paguyuban. legalitas paguyuban Calung Kabupaten Sumedang. Aduh, alhamdulillah. Alhamdulillah tadi simkuring sareng Pak Ketua, mun kumargi Pak Ketua rada tebih di Jatinungah. Mohon Janten wayahna simkuring kedang hadiran acara Calung SMTP anu langsung digarap ku Guntur Pananjung ti Tanjung Kerta. tah Bapak ye ngeunaan ieu Calung SMTP. Tah Calung kumaha tah Bapak? Oh, di ieu. alhamdulillah pinten simkuring ti PSC ngaraos bunga. Bagja lamun ceuk dalang mah bunga amarwata suta, bunga kagiri-giri. Iya. Gitu. Bagus. Naon margina? Iya seni Calung teh tos di mana-mana ampir bade maleket tetet. Ai maleket tetet hartina rek pareum, tapi moal bisa pareum moal. Da geuning katawis ku urang. Tingawitan pembukaan di ka ayeuna pan aya Calung teh di Sumedang teh. Aya tah ongkoh deui kan aya wadahna PSC nya Paguyuban Seni Calung Kabupaten Sumedang. Alhamdulillah simkuring teh bagja nu di ditu teh mung kahoyong teh kahoyong da Seni Calung teh nu urang Seni Sunda bade ku saha deui upami sanes ku urang Sumedang. Bener pisan dimumule. Apa di Sumedang teh aya SPBS hartosna Sumedang Puseur Budaya Sunda tadi antawisna sadayana ieu teh tos ngamumule seni Sunda. Bener. Nya moanya ai seni deungeun di agung-agung ai seni Sunda di parketetkeun teu neuleuh nya. Alhamdulillah Gitu, enak tah. Calung ieu majeng deui ku ayana Paguyuban Calung Kabupaten Sumedang. Leres. Alhamdulillah. Mohon. Nya? Pak Sekjenna hatur nuhun pisan. Mohon Bapak. apaan kieu pinten ngabewarakeun ka warga-warga sakabupaten Sumedang anu ti kulona ti kiduna ti kalena ti wetananya. Leres.
sok urang sami-sami ngamumule di seni calung khususna Muhun. ya ulah dugikeun ka murang kali SD murang kali SMP apa nu kumaha calung laras ieu mah sanes dongeng abdi pan ngawulah abdi pan kumaha ieu calung pan SMP teh tah makana aya program di PSC teh program calung masuk sekolah. Mantap. Insya Allah engke tiap-tiap sekolah komo anu kepala sekolahna antusias dara kusaha deui upami sana kurang Sumedang pan tadi urang teh embut kanu SPBS yuk urang sasarangan ngamumule seni sunda khususna urang gawe bareng sareng SMTP eces pisan Tapa peryogi kauninga ka masyarakat sadayana anu bade no hoyong kumaha carana eta teh hayang asup SMTP cenah hayang tuh calung-calung ya ngahubungina ka mana oh gitu saha gampil atuh da ieu mah zaman atuh zaman cetek ieu mah lamun ceuk kolot mah cetek babari gampil meureun nya ti ditu hoyong ka dieu tampil SMTP kahiji apan Aujang Amor teh koordinator hubungi Aujang Amor atanapi langsung ka paguyuban calung engke paguyuban calung ngobrol sareng AA nyambung dar langsung ka Ipok aya nomerna tadi handap tah iya tah gitu mohon koordinator aya nomerna kadinya pilih hoyong manggung ka dieu ka SMTP mohon engke Aujang koordinator langsung ngahubungin Ipok entos gampang nya dan nu urang SNTP nu urang Sumedang calung nu urang Sumedang apa sih susahnya Pak Sekjen ayeuna Guntur Pananjung engke malam Jumat engke mohon di mana dah naon eta teh odih teh Giri Mukti Giri Mukti di Sumedang Utara mohon odih Bapak Guru naon Pak Ustad teh Kang Muhtara Pak Muhtara lain asal lobating karma ya, itu karma. mah pamu itu mah anu di paguyuban hukum karma itu mah Pak Ustad Karma Muhtar mohon dan ngawilujengkeun ka sadayana anu tadi teh mangga saha bae kantun ngahubungi ka koordinator cenah tapi teterang kumaha da aya nomorna kan atanapi bade langsung ka paguyuban engke paguyuban koordinasi sareng koordinator entos nyambung mangga nonton mah bilih teu ka kemot ke SMTP tiasa dina streaming ayo ya iyalah aya streaming aduh aya baru tahu aduh ketinggalan zaman anu manco di TikTok aya SMTP di TikTok aya streaming TikTok dina YouTube seueur aya dina IG tuh nya sok nya sok ayeuna mah Aegi zaman ayeuna mah moal aya nu teu tiasa digital dong nya sagala sesuatu geus aya mah pasti bakal tiasa cetek gampang jeung cekolot mah cetek nu bakal gede ya tapi urang mah ayeuna mah gampil pas kitu Pak Ujang kumaha aing ngobrol mah urang teh moal tungtung nya urang sangakeun kapingpinan lagu naon anu bade di ayeuna diharapkeun tah kitu pinten hadirin sadayana nya para hadirin anu nuju manco di SMTP mangga trasendi ka Kang Egi dina lagu naon Wakca Wilujeng nuhun nya sadayana mangga Wilujeng mantap yo manco terus SMTP eces pisan mangga Kang Egi
tarabasna henteu disangka henteu disangka unggal pangindah biasa tapi dina hate ngancing rasa kacinta salaksa katresna ditarima dewasa ditolak asa tetega dak bongan lepat salira kakara waksa ayeuna unggal panggih da biasa tapi dina hate ganting rasa kacinta saraksa katresna teu sangka anjeunna nunda rasa cinta padahal kuring nganti tiba heula teu sangka geuning rasa bersarua anjakal kuring geus aya nu boga anjeun wakta nyarita satarabasna henteu disangka henteu disangka unggal panggih da biasa tapi dina hate ganting rasa kacinta